Dua pengantin. Dua pengantin dia. Ya. Nu teu sana sana. Kak, Kang Uto di tamu. Bapak Anang, kali Duet, Ibu ya. duet. Oke. Kan teman. Ibu Yanti. Dulu jam sumping. Betul? Lagu barat. Lagu barat. Itu malah hati bisa ngahukul nuan weh. Kesang geus parat ti kana bunjul. Ya, ini apa? Ya. Tadi teh parut teh. Hidup gua. Abra. You said goodbye. In Tokyo, ikuti ore permainan. Gebok. Kata. Kumaha make diheup ke dia teh? Beda anjir cingeus lagi cingeus nu teu ngarti kararieu we. Ieu teh lagu barat. Kararieu we. Iya penyanyi Curug Puangang biasa barat. Lagu naon? Lagu naon? Dan keluarga bisa barat lah. Duet. Siapa? Don't forget me. Berat. Kepala Kang. Terpercaya. Benar sapak jadi artis rambutnya dibelicing. Huis bang, kamu ikut huis ya? Ya, kada di sana. Tuh ada balad urang euy, daratan. Alhamdulillah. Woi, Kang Ade Ahum, Kang Ade di Haum, Bapak Asep Ahum, Bapak Sumping. Pak Usut di Dinas Budaya Pariwisata Kabupaten Bandung Barat. Alhamdulillah hadir. Kang Dedi tokoh gamelan. Bapak Gemelan. Bapak Utoh ya ngobrol, Bapak Utoh. Teuing, naon itu bisa. Kosidawe urang mah. Sok. Ya oke kasih lagi tenanan rek Baik. model sholawat terus katabna loba lagu kasidah. Ya, kosidah. Naon Jilbab dua putih. gitu ya. So. Asa jiga nemu. Jilbab putih we. Geus ka naon mah ngeunahkeun. Sok. Siap. Kosidah. Jilbab putih. Kapok. Benar gitu. Siap. Bergerak. Jilbab putih, akulah pendukungmu. Oh, sakit gitu mah ini apa lagi? Nah, alhamdulillah. Terus lagu kosidah. Tuh. Banyak obrolan. Baik. Bener aya sakakara nu hajat ngaseukeun. Anjir ku aing mau hajat dikulung ku aing. Kami aya keamanan punten. Kang, bapak keamanan nu hajat punten yang keur diamankeun. Kaso atuh kasidahan kuat. Sok kade. Ya biduan pan loba keneh sok kade. Kade. Sok nare kade. Ulang ngandangkeun santai. Laguna anggur hideung. Sok kade. Anggur hideung. Ya. Ya, sok. Ka para sanoli anu nyeugkeun tuang sok kare bare. Sok. Ya, Mang Lili. Ulang ngajikeun laguna. Sebuah album di Cibiaya Jatika. Laguna anggur hidup. Untuk anjeru tidak kuat